anjeun lain jodona. Ah, si kutu kopret ternyata ada di sini. Mang. Hah? Calik dia. Naon? Calik we tuh. Oke. Anjing. Bakso. Bangkong teh. Aing kejebak biar bahasa. Lihat, bujur ana lihat aku ha. Bakso Ana itu saeutik. kayak busiat ya. Bagus. Keur gawe naon ya? Aing keur ulang-ulang mau balad ya eh. Ulinnya Bang. Hayang dendam dirasa mah hayang Tungan Yang sangat the best Indonesia Raya Merdeka. keur nyontohkeun ieu teh ka masyarakat. Anjing bau teh hayam koplok tah. Diam, diam, diam. Orange juice anjing. Sia boga nu kieu ti mana sih? Iya, iya. Pan aing mah haus teh aing. Pan nu hausna teh aing. Rasanya nuhun nya. Nah, koplok. Ya, Nur, skenario gaya daraek maneh bebersih. Aing genan nyebling nu kieu mah. Two, three, let's go! Clap, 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 clap your hands, get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's Bungasan sekali nih. Kuring jeung anjeun lain jodona. Ah, si kutu kopret ternyata ada di sini. Mang. Hah? Calik dia. Naon? Calik we tuh. Oke. Anjing. Bakso. Bangkong teh. Aing kejebak biar bahasa. Lihat, bujur ana lihat aku ha. Bakso Ana itu saeutik. kayak busiat ya. Bagus. Keur gawe naon ya? Aing keur ulang-ulang mau balad ya eh. Ulinnya Bang. Ulinnya. Ulin. Mana itu nih? Wang aman we atuh ngulung duku ya ka handap ya. Anu Mang Roni. Ini teh awak teh meni asal leuleus perlu Sama, gejudan internasional, spektakuler, bombastis dan dahsyat. Pendidikan dan kebudayaan harus dibawa dong. Ya kudu ka mana ieu aing nila leuleus sih cok arulin we. Ngulung duku ya. Oh iya iya. Rasa mah hayang dendam dirasa mah hayang. Anda biasa aja dong lempangnya. Itu delok kokodna teh warawel we kana sagala geus hayang titik kusruk. Sangat the best diomongin sekali. Biasa dong, biasa ini jangan ditabrak dong. Lempangna urang sok sumberebet jubrebet gitu geura. Adi, Anda itu nyebrot sekali ha. Yang aing teh geus kadahar peuteuy aing teh. Itu Anda suara itu bos Anda itu bau putih sekali manis sok. Goblok. Anjing ini menjebak sekali ini. Anjing ieu kebun sahanya euy. Mang rada ulak ilik suka aya supa mang. Supa Supa itu tuh. Anjing dasar kokod monongeun cek aing enan. Ah, ampun ti kana rarawal teh kokod. Kudu ilik atuh suka menang supa. Lain ieu sampo miaran susahnya euy. Nyaho. Nu salager kieu euy. Sangat sangat ini the best, the best Aing and the best. bege bere boga kebon kieu geunan aing daek euy. Lain ya Urus ku aing meureun. Nila lintuh kieu tangan sampo nya. Tuh nu salager kieu euy. Kawas kawas beuteung di dinya lintuh. Anda biasa dong, jangan mejus dong ah. Koplok sekali Anda ini. Karena tadi orang Ima di kampung, ima di kampung yang waduk baca wae koplok. Bukan yang modal aing teh ditatahan kita tadi nak kumaha. Beletak tutup kali yang lain. Lampu naon ieu? Sangat the best waras di padok ya. Wah, aing cabut deui gitu. Jangan dong, ini demi keamanan lingkungan kita. Jangan meruksak. Tapi iya halus ya. Nanti malam lah. Yep lah lanjut deh. Cuang nangan saha tuh barudak tuh cuang salampur cuang ngadu kaleci naon atuh. Mulung duku mah terus. Aing mulung duku barared lah aing gerak teh aing mulung duku mah. Kayak atuh. Anjing. Keur leutik mang kurang ngala jukut ngarit mang ngala suluh. Oh, anda itu dulunya penggembala itu. Aku pengembala domba. Ya aing serius ngomong mang keur leutik teh aing balik sekolah teh ngala cai heula da apa sorangan imah aing kan di pasir. Heeh. Ngala cai, ngala suluh, ngarit aing. Oh, anda itu penggembala domba itu waktu Iya, kecil. Kali-kali dikejut domba. Anjing, brengsek sekali ya. Oh, pantesan dulu aku waktu kecil itu pernah ada yang cenah ada yang ngegejut embe. Cenah. Oh, anda itu pelakunya. Brengsek sekali anda itu. Berarti anda itu dari kecil suka ngegejut ya. Aku- Tapi anda itu salah jurusan ngegejutnya. Brengsek. Ya, aku embe dikejut. Itu yang lebih parah itu hayam. Aduh, ternyata ayam ogek kumang. Panas anjing. Anjing. Dasar gablek bogaan tadi. Biasa dong, lempangnya Anda jangan ngeruksak. Apa itu ah? Adekin, adekin, adekin. Ah, ngeruksak head. Rusak rusak. Kokod cek aing geuna matak montong cok. Sesemret teuing geura. Segala arisan sesemret atuh kokod teh. Anda itu pernah ngagejut embe can? Anjing aing normal. Jeung naon aing ngagejut embe? Lah bener. Bener. Ya hanteu lah. Dah. Mah ngagejut embe aing teh. Astagfirullahaladzim. Ah waduh. Ya. Embe teh bebergan itu. Dasar monyet. Percaya aing mah. Percaya naon? Anda itu katanya aku mendengar kabar Anda itu di Cibarengkok ngejut embe. Anjing, goblok. Ira aing ngagejut embe. Ah. Garandeng atuh. Tuh dulu kok. Oh. Hei, hei, Anda itu sebagai hansip lagi ngapain ini ha? Ye, ieu teh nyontokeun sebagai keamanan desa dan lingkungan. Yang sangat the best Indonesia Raya Merdeka. Keur nyontokeun ieu teh ka masyarakat. Anjing bau teh hayam koplok tah. Diam, diam, diam. Anda diam. Saya lagi bertugas ini. Sip, sip, terus sip. Tolong, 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 aing haus. Mau minum? Mau minum aing. Aing minum heuh Makan. tadi leumpang ti ditu. Makan? Aya. Sekalian mun aya sanguna mah. Aya. Mun aing can madang gitu ji. Aslina. Eh aing mah tara tara menya-menya jalmana. Hei, Anda itu lagi kecil suka ngagejut embe ya? Kamu yang suka Kejut. dia. Kan ya, dulu yang nganter aku itu Aing. kamu. Iya. Aing sekali ewak ya. Sok bun. Anjing. Burulah, burulah. Orange juice aing. Aing aing nu eueuh guat. Aing anjing datang sanyana. Hap, hap. Sia ka mana? Sia. Mang Nur, ini ada orange juice. Oh, tolong ini pegang. Sanyana euy. Nih, Anda itu memang the best, the best internasional. So, aing resep di jalma nu kieu. Aing resep. Mantap ya pasti. Sangat the best internasional. Aing haus. Mantap euy. Sanyana di lain masalah mantap nah. Orange juice anjing. Sia boga nu kieu ti mana sih? THR dong, saya banyak yang ngasih. Anjing pengen bau lebaran ya. Bau lebaran anjing. Iya dong. Lagi. Iya, iya. Pan aing haus teh aing. Pan nu haus teh aing. Rasanya nuhun nya. Nah, koplok. Aing can minum. Pan aing can nginum koplok. Hansip. Ih, nak kumaha belengep gitu jalma teh. Anjing kalau dibawa deui ka imahna. Anjing, anjing ya. Nunjuk anjing ulah ka aing atuh. Ulah ka aing nunjuk anjing atuh. Lah, Hansip kumaha? Nyawi hidung jalma teh kasih. Hansip! Ya, uang kasih itu si budak ya. Manteng minum ka Mang Budak. Minum ah, tuh balik si Hansip mah. Ya betul lah. Anjing teh kalau dibawa deui ka imah. Anjing. Buruh nam, aing laleuseut pisan ya. Anda itu sangat ngeuneuheun sekali Marisol. Biasa. Beratnya aing teh capek aing teh. Aing minta digandong lah kumaha. Ya. Sekalian aing gantian dong aing. Digandong aing capek. Aduh, si Joni Anda itu getek sekali. Gawat. Apa di mana koplok? Oh, iya di mana? Bang. Dan. Bang. Woi. Sepada. Bang. Assalamualaikum. Oh, jalan mana? Tah, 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 tah. Adik, adik, adik. Adik ya. Dia. Anjing mau sepeda. Terus kayak doger monyet tuh. Itu masih kamu. Aya naon sinarieun? Ya, yuk, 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 yuk. Aduh, aing capek. Aing teh haus. Keur kulentang-kulinting we ieu teh aing teh ya. Yuk. Aing teh haus jeung mah ada kibritan sedih itu tuh. Haus pisan aing ya. Aya naon atuh? Da kokodak anjing gitu wae terus. Maaf dong. Aing teh tas di belah ditu jeung mah ada kipli. Aing teh haus pisan ieu teh. Minta minum, cai minum aing haus. Alhamdulillah. Budak mah calager, Nur. Nah, aya naon? Sia tuh si Aya naon? Aya naon? Kokod sia koplok kitu we ka aing. Henteu dia mah henteu. Yuk, aya naon sih ieu teh? Hayang minum. Hayang minum. Oh, heeh. Tunggu atunya. Heeh. Mang. Dua tuh, hey. Mun aya jeung hakan nanya saroja heeh. Nya. Kenapa bener? Bener moal ieu. Bener moal di. Ya, Nur, sinarieun lah ada raek maneh, bebersih. Aing genan nyebling nu kieu mah. Aing hayang nginum nah kalau dibawakeun sapu geuningan. Ih, justru alus eta teh. Aing malin butuh nu kieu, aing butuh cai nginum, haus. Ai jeung naon ieu? Oh, cuma bagian RT 2. Aya naon atuh di dinya. Tolak, temen aing. Atuh minum. Minum hayang minum. Aing teh hayang emuh, oot. Oh, ayeuna RT 2 isuk RT 3. Bagian RT urang eta mah heuh sok rek diinjeum mah. Mah wayahna anterkeun deui ka dieu nya. Da urang mah teu butuh sekop, teu butuh sapu, urang mah butuh cai nginum haus Hayang ieu. hayang nginum mang, hayang nginum. Hayang Minta cai nginum. nginum. Hah? Atuh kaharti nya. Hayang nginum. Ngerti? Ngerti tuh? Karti teh sia, hayang nginum aing haus. Tadi atuh nyungur. Naon? Hayang ngaleueut kitu. Nya hayang ngaleueut. Nanti tadi ge aing ngomong. Panti teh tadi aing. Sia teh ngaleueur aing goblok nipu teh nginjem sapu. Hayang nginum cek aing teh tadi teh koplok. Aing teh ngomong teh tadi teh. Hayang nginum cai aing teh. Hayang nginum. Tuh. Lain di dieu teh tadi liang waduk bisa saha Aing digejus teh anjing ka liang waduk aing. Bina-bina teh teh tadi hayang nginum. Mana nginum? Hayang nginum aing teh tadi. Aing hayang jus sarua. Lebok anjing. Aing anjing anjing. Goblok sia teh. Coba. Terus tunyung hirup teh goblok. Kalau rok nanti sia hirup kena geus biuk. Sok jeung hayang nginum ya teh. Kuat ya. Maneh teh ek nginjem sapu atau ek nginum? Aing ngomong di sapu ku aing ditinggang ya. Hayang nginum aing, hayang nginum. Maneh nginum. Nginum. Ek dahar moal. Sekalian. Sekalian mun aya sanguna. Hah? Sekalian. Sekalian. Gabah aing mah lobok bare mas mah. Oba kalem yang barang dahar mah. Nyambung nyambung nama. Anjing Kana sia teh. beasna mah nyambung jauh teuing kena pare anjing. Loba yang sabaraha ton. Tungguan heula heuh. Aing kalau capek anjing. Wah gablek balat teh geusan nu waras hiji-hijieun. Itu kira-kira ek bener deh gitu. Nyawa teuing. Aing daripada lieur daripada pusing mending balik we aing lah. Balik we. Balik deui aing mah. Gua emang aing tentang nginum mah. Anda jangan ninggalkan aing sorangan. Oh iya balik ke antep lah si kutu kupret mah. Mang, mang, buka duit leh. Jeung naon? Jajan. Alah, pan aing teh gablek duit lah kumaha. Tadi aya goceng. Eueuh. Aya lah. Eueuh. Tah, Tadi geus dijajankeun cilok. Aduh, aing pan hayang nginum aing. Geus balik we deh moal kahartieun si eta mah. Minta gitu. Minta kumaha? Minta. Ya. Nginum. Jung si mek balik men Jung. Tapi bener mau caina mah euy. Bener mau caina mah. Bener sih bener tapi kalau diinum kumanehanana koplok. Minta aing geus nya. Nuna yuk. Manjat ke barat. Ya. Minimal ka aing keun dong. Aduh anjing mending geus ngaralak ieu mending geus ceket koro aing. Ah, anjing geus ya. Nikmat. Aing poho teu moal esna. Kowe minta gua tetu aing minta ya. Ya. Astagfirullah. Aing tuh dah sia mah. Astagfirullah. Gelasna, gelasna, hadieukeun gelasna. Aing sing teh. Sama bertele-tele itu dah koplok. Nyuguhan kalah diinum ku sorangan. Siapa balik ah. Gimana? Iya, koplok. Anjing, nirjana goblok. Sia teh. Aluk manuhun sia teh. Deng Gusti nu agung ya Allah. Tobat, tobat. Oh, gawenya ya aki-aki. Tuh gawe deui. Juga joget di kituannya. Najis teh keur naon teh. Menang duit, menang duit ya. Menang duit teh kituannya. Nyaho atuh. Sugan meureun eueuh gawe nya joget-jogedan gitu. Daripada kikituanan mah ngala-ngala. Ngala-ngala Jukut, cek aing mah. jukut, usaha ngala suluh, ngojek, naon ka kikituanan bae. Sapopoena teh kitu we jeung kitu. Eta mah kos tetangga aing. Eta kurang saseti sih Iya. euy. Ya lah. Kemarin di mana? Dia.